bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdah la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'da amma ba'du. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah. Insyaallah dina subuh dinten Sabtu urang sadayana masih dipaparinan kesehatan tur kakiatan Allah Subhanahu wa taala pikeun teras mengabdi sumujud menghambakan kepada Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah tina Sabtu subuh dinten ayeuna urang teraskeun kajian tafsir Al-Qur'an surah Al-Baqarah ayat ke-272. Terus kepada nak itu ya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaitanir rajim. Laisa 'alaika hudahum walakinna Allah yahdi man yasha. Laisa 'alaika hudahum walakinna Allah yahdi man yasha. Wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum. وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء. يحسبهم الجاهل أغنياء
cerita pendeknya Pak. Diulangi. Yahsabuhul jahilu awniya'a minat ta'affuf. Ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. Ya, mangga orang sana. Laisa 'alaika hudahum walakinna Allah yahdi man yasha. Wa ma tunfiqu min khairin فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم
Alaysa alaika, bukankah kewajibanmu Muhammad, hudahum, yang memberikan hidayah kepada mereka, walakinnallaha, akan tetapi Allah lah yahdi, memberikan petunjuk mayyasha'u, kepada siapa yang ia kehendaki. Wa ma tunfiqu, dan apa yang kamu infakkan, min khairin, dari harta, wa fali anfusikum, maka bagi diri kalian. Wa ma tunfiquna, dan apa yang kamu infakkan, illa ibtigha'a, melainkan kecuali mengharapkan keridhaan wajhillah, di hadapan Allah. Wa ma tunfiqu, dan apa yang kamu infakkan, min khairin, dari sebagian harta, yuwaffa ilaikum, cukuplah, ilaikum, atas kalian, wa antum la tuzlamun, sedangkan kalian tidak berbuat zalim. Lil fuqara'i, bagi orang-orang yang fakir, allazina, yang uhsiru, yang keberatan atau yang mereka itu terkepung, terhalang, fi sabilillah, di jalan Allah, la yastati'una, mereka tidak mampu, dorban, untuk berusaha, fil ardi, di muka bumi. Yahsabuhum, mereka mengira, al-jahilu, orang-orang yang tidak tahu, aghniya, mereka itu orang-orang yang kaya, minat ta'affufi, dari meminta-minta. Ta'rifuhum, kamu mengenal kepada mereka, bisimahum, dengan ciri-cirinya, dengan ciri-ciri mereka. La yas'alunan nasa, mereka tidak meminta kepada manusia, ilhafa, secara mendesak. Wa ma tunfiqu, dan apa yang kamu infakkan, min khairin, dari sebagian harta, fa innallaha, maka sesungguhnya Allah, bihi, dengannya, alimun, maha mengetahui. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah, ayat 272 masih membahas seputar bab maliyah, patula patali sareng urusan bab harta, kaitana sareng infak, sedekah atanapi zakat. Ayat 272
tangtos aya asbabun nuzul atau disebut dengan sebab turuna ayat. Numutkeun para ulama tafsir salah sawiosna katampi ti Ibnu Abbas, anjeunna ngajelaskeun bahwa berkaitan sareng turun ayat ieu teh kanu yaqrahuna para nabi dengan para sahabat pernah merasa kecewa atau tidak suka, tidak ingin memberikan atau mensedekahkan karena mereka adalah orang-orang yang musyrik atau orang-orang yang kafir. Nah, sehingga ikhwatu iman, turunlah ayat 272. Laisa 'alaika hudahum, bukankah kamu Muhammad hudahum yang memberikan petunjuk, walakinnallaha akan tetapi Allah lah yang memberikan yahdi petunjuk tersebut mayyasha kepada siapa yang ia kehendaki. Ikhwati iman rahimakumullah, maka tina ayat 272 tiasa dipahami ku urang sadayana kaitan sareng urusan bab hidayah, bahwa seseorang mau menerima kepada hidayah Allah dalam arti dia masuk ke dalam agama Allah, agama Islam, maka tentu itu berkaitan dengan huda atau hidayah yang Allah berikan. Jadi ayat ieu ge tiasa dipahami nu kadua teguran kepada seorang nabi yang memang urusan hidayah mah sanes urusan jalmi. Eta pointennya tos kedah dipahami heula. Aya jalma dititah ku urang salat. Ketika urang tos ngajak berarti tos nuduhkeun tina jalan Allah. Urusan ditampi jeung teuna eta tos sanes hak prerogatif urang, tapi memang itu sudah kehendak Allah. Jadi urusan hidayah oge sekelas nabi tidak akan bisa memberikan hidayah. Dan hidayah taufik gitunya itu urusan hak prerogatif Allah. Itu Bu. Jadi sekali deui pami misalkan aya jalma nu ku urang diarahkeun tina hidayah Allah kayak gitu, tapi mereka bahkan menolak kepada hidayah Allah, maka berarti kita sudah melaksanakan kewajiban untuk menyampaikan kepada orang yang kita ajak. Numawi hawatos upami seorang makhluk tiasa masihan hidayah nu aya sanes janten kiat tina mayunan tantangan dakwah, pasti oge engkena jadi malalundur tina bag-bagan urusan dakwah. Lamun aya hiji ustad nerangkeun tapi itu diamalkan misalkan seperti itu. Numawi upami dipahami bahwa seorang guru atau seorang ustad kudu wae kitu nya, kudu saklek, kudu dilaksanakeun, nu aya engke bakal seueun nu marundur jadi ustad teh kitu.
jadi pendai, bahkan sekelas ulama pun. Nanumawi urusan hidayah mah, urusan pemberian petunjuk itu adalah hak prerogatif Allah. Nah, iya Nabi Muhammad, Saur Ibnu Abbas, ia seolah-olah teguran dari Allah bahwa Nabi dengan para sahabat itu merasa yakrohuna teh karoha teh membenci kepada orang-orang yang musyrik. Wajar teh kira-kira? Wajarnya. Sapertos Abu Bakar tidak memberikan lagi sedekah makanan kepada orang Yahudi pamit telepat, karena dia menghina, memfitnah anak nanyata Aisyah. Upami secara akal mah memang ketika naon namina teh biasana sok masihan ieu mah di boikot gitu ayeuna mah. Wajar secara akal mah, tapi kan lungsur tuguran ti Allahnya. Nah, numawi ikhwati iman rahimakumullah, ya ge sami. Laisa 'alaika hudahum. Bukankah gitunya? 'Alaika urusan kamu, hudahum yang memberi hidayah atau petunjuk, walakinnallah akan tetapi, atau gini Pak ngantoskeun anak, bukanlah kewajibanmu lah gitu untuk memberikan hidayah, akan tetapi yang akan memberikan hidayah itu adalah yahdi mayyasha, Allah lah yang akan memberikan petunjuk kepada siapa yang ia kehendaki. Nah, itu ikhwati iman sekali deui bahwa tugas orang mah memang menyampaikan. Itunya. Bahkan ketika dina menyampaikan saur Nabi, qulil haqqa walau kana murran. Sampaikan, ucapkan ketika itu yang hak menurut Quran dan ketentuan hadis-hadis sahih Rasulullah, walaupun apa yang kita sampaikan itu terasa murron, pahit. Jadi naon anu ku urang didugikeun teh ieu teh bakal nimbulkeun batur aya rasa tegenah ka urang. Tiasa wae sapertos kitu. Tapi sanes ditinggali karena bentuk personalna, tapi ieu mah tugas kitu nya jeung kewajiban seorang makhluk khususna jalma nu iman kangge nepikeun anu hak dan melenyapkan anu batil lah gitu. Duh isin ieu teh bade ngadugikeun teh. Naha bisi tegenah. Itu kan ayahnya ngadugikeun tapi paurun ngundang pasea cenah. Nah gitu. Jadi heureun kuleta. Justru ikhwatu iman, qulil haqqo walau kana murran. Tangtos ketika menyampaikan, mengucapkan, tangtu kadituna aya adab gitu nya. Maka aya naon disebatnya kedah bijak ketika di dalam menyampaikan. Tapi sekali lagi bahwa ketika aya pituduh Allah, ada perintah-perintah Allah, ucapkan yang hak gitunya, sehingga jangan sampai ketika kita menyampaikan yang hak tapi loba kasieun gitu. Anu mawi ikhwati man rahimakumullah, ketika kita mengucapkan yang hak, ya sebutkan, sampaikan bahwa itu adalah kebenaran yang datang dari Al-Quran dan sunnah Nabi, walaupun saur Nabi walau kana murran, walaupun naon anu digikeun ku urang teh terasa pahit, seueur tangtangan, seueur rintangan kitu nya, sehingga teu sakedik jalma ketika dibere arahan aya loba teu kagenah kana dirina. Tapi da ieu mah tugas tah kitu. Urusan, nah kembali di urusan dia menerima kepada hidayah atau kebenaran yang datang dari Allah,
Sakali deui ikhwat iman bahwa hak prerogatif yang memberikan hidayah mah sanes makhluk tapi Allah Subhanahu wa taala. Supados naon? Supados urang ge teu cadel da gitu. Teu latah tapi memang teras ngadugikeun, teras mengamalkan naon anu tos dipimilik secara pemahaman kaitan sareng pemahaman Al-Qur'an sareng sunnah Nabi. Wa ma tunfiqu min khairin, dan apa yang kamu infakkan, yang kamu belanjakan, min khairin, tak aya kalimat min bu. Ari kalimat min teh nunjukkeun kan upami kaitan sareng upami bapak sareng ibu merhatoskeun tingawitan bab infak bab maliyah ieu ayat-ayatna teh aya kalimat min kana teh. Nah tugas min teh aya tugas min teh. Jadi moal mustahil tina ayat Al-Qur'an walaupun satu huruf kalimat itu tidak mengandung makna, pasti aya makna Bu. Maka kalimat min teh nunjukkeun sebagian khairin. Nah, khairin di dieu mah tong diartikeun kebaikan, tapi diartikeun harta. Nah gitu. Saur para ulama bahwa khairin di dieu nyaeta dia meninfakkan sebagian harta. Nah gitu. Jadi teu sadayana ciga Abu Bakar lah gitunya. Abu Bakar makan keblok sadayana hartana teh gitu. Nah urang mamung sora Allah Subhanahu wa taala min khairin, tina sebagian harta we kita infakkan. Fali anfusikum, maka apa yang diinfakkan naon anu disodakokeun naon anu dijakatkeun teh lain jeung batur pahalana. Fali anfusikum, maka surah Allah kangge diri araranjeun. Berarti ieu urusanna naon? Hoyong katinggal ku saha? Hoyong katinggal ku Allah. Ya, leresnya. Sumun fali anfusikum. Tah, belah dieu mah kedah panonyol-nonyol dina urusan bab amal soleh mah sareng saha? Sareng ditinggalikeun ka Allah Subhanahu wa taala. Nah, anu mau ikhwati iman rahimakumullah, tangtos tina praktek tina ngalaksanakeun naon namina teh bab ngalaksanakeun bab infak atanapi melaksanakan naon namina ngalaksanakeun ibadah maliyah. Nah saparantosna Nabi teh membenci Pak karena mereka adalah orang-orang yang musyrik ketika di Madinah ieu teh. Maka lungsur ayat ieu gitunya. Lungsur ayat berkaitan sareng ayat 272 teh ditegur. Nah sehingga pemberian infak, pemberian sedekah teh khususnya sedekah nu sunat Pak. Kan ari zakat mah wajibnya. Zakat wajib. Ima anu urusan nu sunat, maka yang menerima atau yang akan kita berikan bukan hanya kepada orang mukmin saja, tapi kepada orang non muslim, cenakan gitunya. Orang kafir pun boleh. Karena kayak kafir, nah pahamilah Pak. Kafir itu dibagi dua. Aya kafir dimni, aya kafir harbi. Kafir dimni yaitu orang-orang kafir yang memang dia tidak berani untuk memerangi Islam. Tapi kafir dimni. Nu kadua aya kafir harbi. Kafir harbi mah anu naon namina nyerangan ka umat Islam, misalkan taya Masjid Amr bin As jugjug diserang ke orang-orang kafir harbi. Nah ini surah Allah Subhanahu wa taala, maka ketika kafir dimni, jadi kafir dimni mah dibahasakeun zinak Pak. Jadi dia tidak berani untuk menyerang, tidak berani untuk membunuh, nah gitu kan.
Ya katakanlah misalkan di lingkungan orang aya non muslim tapi dia memang berbaur dengan kita, bertoleransi dengan kita, nah sehingga tetap wajib ku urang dijaga gitu. Nah, berarti ikhwati iman rahimakumullah, kaitan sareng ieu, maka saur Nabi annahu kana ya'muru bi alla yatasaddaqu illa ahlul Islam. Saparantosna tadi teh karena membenci tidak ingin memberikan sedekah, turun ayat ieu gitunya. Fa amara bi sadaqah ba'daha ala kulli min sa'alaka min kulli din. Maka Nabi memerintahkan kepada para sahabat untuk bersedekah kepada orang-orang non-Islam, begitu. Jadi boleh teu infak Pak ka jalma-jalma kafir? Boleh. Naon buktosna? Tina urusan kamari ngalaksanakeun Idul Kurban, boleh tidak kita memberikan daging kepada orang kafir? Boleh. Berarti tah di dieu nunjukkeun bahwa umat Islam teh aya rasa simpati atanapi rohman, tadinya aya bahwa orang yang beriman memiliki rohman dan rohim yang Allah telah berikan. Nah sehingga kaitan sareng infak nu sunat gitu, dari nu wajib mah teu kengeng gitunya. Kenapa teu kengeng? Karena yang diwajibkan untuk menerima zakat mah 8 asnaf eta we surat At-Taubah, dan tidak ada orang-orang kafir di sana. Nah sehingga sekali deui ikhwatul iman, inilah salah satu ayat yang memang ketika kaitan sareng infak maka bukan hanya kepada orang-orang muslim tapi orang kafir oge mangga pasihan. Ikhwatul iman rahimakumullah, tina hadis riwayat Al-Bukhari, hadis nomor hadis ka 1420 hiji, tina hadis riwayat Muslim 1022, aya kisah seorang laki-laki di zaman Nabi. Dia pergi pada malam hari, kemudian ketiasa dicek tina kitab Al-Bukhari. Dia keluar malam, tapi niatnya untuk bersedekah. Kangge sedekah. Nu kahiji dia mensedekahkan hartana hiji ka tukang anu zina. Tuna sulis sila teh ya. Eta nu kahiji. Oke, timbul pertarosan. Nah, lalaki ieu teh beut ngainfakeun hartana ka penjina. Eta nu kahiji. Nu kadua, sesudah kepada penjina, yang kedua, seorang laki-laki ini menginfakkan hartanya kepada orang kaya. Timbul oge pertarosan gitu. Nah, jelema kaya dibere sedekah, kangkek. Tapi kaya hikmah. Nah gitu nya, kaya hikmah, aya ibrah. Nu katilu, aya ketika keluar malam, seorang laki-laki ini mensedekahkan hartanya kepada seorang pencuri. Ikhwati iman rahimakumullah, pami ku urang dipahami hikmah dan ibrah tina hadis riwayat Al-Bukhari, katampi hadis ieu ti Abu Hurairah, maka ngandung pelajaran. Nu kahiji, seorang laki-laki dia mensedekahkan hartana ka penzina, dalam arti sakali deui nu kamari ku urang tos dibahas bahwa ketika bersedekah, satu, memberikan edukasi pendidikan kepada orang lain, sehingga ketika ku urang dipasihan sedekah, bahkan punten upami urang tiasa nyukupan misalkan, karena banyak kasus orang-orang yang melakukan tunasusila atau napi jantan punten PSK pezina, urusan teh bu tetapi urusan ekonomi eta teh. Nah nu mawi ikhwati iman rahimakumullah, seorang laki-laki ini mensedekahkan hartana dalam arti dia kalau bisa
dan mudah-mudahan dia berhenti dari pekerjaan penzinah. Nah, karena dia mensedekahkan harta. Nah, tah sedekah harta tapi wayahna kudu eureun tina pagawean zina. Dan kahiji. Yang kedua, dia memberikan sedekah kepada orang kaya. Lamun ditanya ayeuna mah jeung naon nya mah beunghar kudu dibere sedekah. Ikhwati iman rahimakumullah, ieu oge sami mengandung pelajaran sehingga ketika seorang yang kaya itu pedit, koret ya, ketika diberi maka menjadikan pelajaran sehingga dirina ulah bakhil gitu. Jadi sok atuh beunghar teh tapi kudu aya menginfakkan harta fi sabilillah. Katilu, dia menginfakkan malam-malam hari mensedekahkan datang kepada seorang pencuri. Sanespro sakadi sanespro lalaki ieu teh kana pagaweanana sanes. Tapi aya ikhtiar, aya itikad sehingga ketika dia mensedekahkan orang yang diberikan sedekah si pencuri ieu eureun tina pagawean tah gitu. Jadi ikhwatu iman rahimakumullah punten ku urang kedah naon namina teh kedah ditafakuran oge boh bilih gitu aya di tatangga urang gitu nya bisa beudereun urang ketika dia naon namina teh berani untuk melakukan pekerjaan kemaksiatan kepada Allah kan perlu dialog bae eta teh perlu komunikasi karena teu ujug-ujug gitunya dia melakukan kemaksiatan tangtos berarti kedah aya refleks ti urang sadayana naon punten ikhwati iman simkuring ngajelaskeun sakedik kantos di leuwih melang mah punten nya ya tong disebutkeun namina mah ya di daerah satu daerah memang aya pelaku-pelaku tersebut. Nah, simkuring ngobrol gitunya sanes langsung tapi kadang jeung rerencanganana ternyata kasusnya memang urusan baik ekonomi. Nu mencuri kasus-kasus yang di media sosial ternyata dia mencuri punten seorang ibu mencuri di Alfamart kan itu seperti itu banyak kasus kan di realita kehidupan naon kange ngahirupan jadi keluargana berarti penting nah jalma-jalma yang diberikan harta ku Allah Subhanahu wa taala memperhatikan begitunya jadi memperhatikan sehingga jangan sampai perbuatan-perbuatan maksiat itu karena urang anu ngantep kamarehanana gitu. Nah iwatu iman rahimakumullah nah itu dina hadis Bukhari teh omuhun geuningan seueur ibrah seueur pelajaran bahan renungan jeung tapakur kana diri urang. Iwatu iman rahimakumullah wa ma tunfiquna illa ibtigha'a wajhillah dan apa yang kamu infakkan kecuali mengharap keridhaan wajhillah kehadapan Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi jalma nu iman matang tos ngalaksanakeun infak teh, memberikan infak teh fi sabilillah. Atau tina ayat ieu mah ibtigha'a wajhillah, mencari keridhaan Allah. Jadi berarti naon namina teh? Hoyong katinggal atau Nabi disebut riyana teh hoyong katinggal ku Allah Subhanahu wa taala. Wa ma tunfiqu dan apa yang kamu infakkan min khairin tuh aya kalimat min deui Ibu. Berarti nunjukkeun naon tadi? Sebagian harta yang kamu infakkan yuwaffa ilaikum cukuplah pahala itu ilaikum bagi kamu wa antum la tuzlamun sedangkan kalian tidak akan dizalimi oleh Allah. Kaitan sareng pahala aya disebut ajrun. Jadi Pak dina Al-Qur'an kan kalimatna ajrohum gitunya. Upami balasan ka jalma nu iman disebut ajrun. Naon ari ajrun? Ajrun teh satu
batas maksimal yang Allah berikan kaitan sareng pahala gitu. Eta ajrun. Tapi pami kajalma anu ngalaksanakeun pagawean dosa dalam arti dia melakukan kemaksiatan kepada orang-orang kafir, maka ngagunakeun kalimat dina Al-Qur'an jazaun. Kantos menekan tina surat Al-Baqarah welahnya jazaohum inda rabb jannatu adnin. Kalimatna jazaun. Jazaun ikhwatu iman ieu nunjukkeun naon namina teh batas maksimal dia diberikan hukuman oleh Allah. Ari ajrun mah batas maksimal tina kaitan pahala, balasanna teh pahala. Tapi pami jazaun kaitana sareng balasan, kaitan sareng dosa seorang hamba karena dia bermaksiat kepada Allah. Jadi imah hukuman gitu. Paminu tadi mah reward. Nah gitu bahasa nantinya reward gitu. Nah pertarosana ari urang hoyong ajrun hoyong jazaun gitu. Pami hoyong ajrun nya sok laksanakeun perintah-perintah ya Allah Subhanahu wa taala. Nah ikhwatu iman rahimakumullah, dan wa antum la tuzlamun, Allah pun tidak akan berbuat zalim. Allah bakal ngaganjar naon anu dilaksanakeun ku seorang hambana. Moal dikurangan, moal dileuwihan sesuai we naon namina teh pami bahasa urang mah proporsionalna we gitu. Saya deui ikhwatu iman. Lil fuqara'i, bagi orang-orang yang fakir, alladzina uhsiru, orang-orang yang dia terkepung atau naon namina teh terhalang dari usahanya, fi sabilillah, di jalan Allah. Lil fuqara'i tah berarti aya naon namina teh disebut teh ikhwati iman nu paling penting teh. Jadi kaitan sareng infak alangkah baikna tah gitu. Alangkah baikna diberikan kepada lil fuqara'i, kepada orang-orang fakir. Kan orang teh aya fakir, aya miskin. Naon bentena fakir sareng miskin? Nah sami fakir jeung miskin teh benten. Ari fakir mah tina hadis Nabi ngauniakeun kaitan sareng jalma anu miskin sareng jalma anu fakir. Tina hadis riwayat Al-Bukhari sareng Muslim, Nabi nyebatkeun bahwa jalma laisal miskin bihadza tawaf. Kan aya jalma teh fakir, aya nu miskin. Bukanlah orang-orang yang miskin itu adalah orang yang suka at-tawaf. Tawaf di dieu mah tong diartikeun nguliling, tapi nusok baramaen, nusok menta-menta. Punten ikhwati iman. Ieu sajai kantos ngadugikeun. Kaitan sareng ana cenah lamun di naon namina teh di stopan aya nu sok baramaen, tara dibere we. Nah, teu ngadidik cenah kitu. Ternyata jalma nu miskin mah bukan orang yang suka minta-minta. Ketika dia diberikan kurma, 2 kurma, kemudian 1 piring, 2 piring, atau satu suap dengan beberapa suap, walakinal miskin alladzi la yajidu ghani. Yang disebut dengan miskin mah nyaeta jalma nu sok kakurangan. Jalma nu kekurangan dan tidak berkecukupan. Jadi aya jeung dinten ayeuna teh aya dinten enjing, nah gitu aja jalma miskin mah. Tapi ikhwatu iman, jalma nu miskin gitunya, dia tidak berani untuk meminta.
Nah kaitannya sareng jana mau fakir mah leuwih tinu miskin gitu. Tapi intinya dia tidak berani untuk meminta-minta. Nah, lil fuqara alladzi usiru fi sabilillah, bagi orang-orang yang fakir adalah orang yang memang dia terhalang dari usahanya fi sabilillah, tapi dia fokus tina jalan Allah. Sehingga di zaman Nabi aya para sahabat anu miskin, nu fakir. Aya, Bu. Salah sawiosna punten Abu Hurairah, terus Bilal. Sehingga kan kantos simuri ngadugikeun bahwa saur palauna tafsir upami aya datang dari Mekah ke Madinah di masjid teh sok digantung-gantungkeun kurma. Kangen naon? Muhun tadi gitu. Anu uhsiru fisabilillah. Jadi anjeunna mah fokus we karena jalan-jalan Allah. Tina keilmuan dia fokus kepada keilmuan. Maka kan Abu Hurairah seorang sahabat pun dia juga seorang ulama. Jadi fokus we karena keilmuan-keilmuan. Punten ikhwatul iman, sanes teu daek ikhtiar usaha sekali deui. Bukan berarti sahabat-sahabat yang tadi Allah sebutkan gitunya, punten. Bukan di zaman Nabi para sahabat itu tidak mau berikhtiar. Hoyong aya itikat berikhtiar, tapi ieu aya tuntutan. Lamun kaluar tina kaitan sareng misalkan contoh keilmuan, maka saha nu bade ngalanjutkeun perjuangan-perjuangan Nabi itu. Saha nu bakal terus menyusun bahkan hadis-hadis Rasulullah SAW. Nah, sehingga mereka uhsiru terhalang gitu bahasa nate fisabilillah karena dia terus tina jalan Allah. La yastati'una darban fil ardi, mereka tidak mampu untuk naon namina teh usaha di muka bumi. Sakali deui tong dipahami kebluk gitu cicing we di imah sanes. Tapi dia karena aya tuntutan anu kacida pentingna gitu. Yahsabuhumul jahilu, mereka menyangka bahwa para sahabat gitunya itu agniau. Mereka tidak mengetahui bahwa mereka itu adalah orang kaya, marukana teh orang anu kaya, jelma-jelma nu beunghar. Padahal mereka itu minat ta'affufi. Mereka tidak mau untuk meminta-minta gitu. Nah, bet ali meminta-minta. Ari ayeuna wantun, ayeuna minta-minta. Wararantun ayeuna mah. Minat ta'affufi, karena ketika dia tidak meminta-minta, kehormatanna terjaga gitu. Manya ya ustad kudu menta-menta. Atuh ngarti we jamaah tak kitu meureun. Manya aya ulama kudu datang ka umat sehingga duh punten itu ya kedah meser contoh ikhwati iman di bumi tacan masak segala rupa. Pira aku kudu kitu ulama, Bu. Justru umat anu kedah mafhum. Tah lamun aya kesinambungan tina dakwah sapertos kitu, tah nabi teh kitu gitu. Ikhwatu iman rahimakumullah, atuh kacida jatuh derajatna pami seorang dai, seorang ulama kedah datang ka jalma nu beunghar, kemudian dia meminta-minta, rendah atuh ikhwatu iman. Sehingga bagaimana untuk terus menjaga muruah, menjaga kehormatan orang-orang anu memang fisabilillah, dia fokus di dalam jalan-jalan Allah, nya sok ngalalartos gitu. Ta'rifuhum bisimahum, mereka mengetahui, bahkan mereka itu mengenal. La yas'alunan nasa ilhafa, mereka tidak mau meminta-minta itunya kecuali ada rasa mendesak. Jadi ikhwati iman punten ieu contoh kasus salah sawiosna Kiai Abdurrahman Allah yarham. Pami nuju diajar simkuring kenging iber kaitan sareng naon upami anjeunna cenah diajar lajeng anjeunna lebet ka kelas atanapi ka pasantren ku acukana teh gaya gitu dijas sanes nunjukeun anjeunna teh nuju loba harta sanes beunghar. Justru
punten pamit lepat Ustaz Ikin Sodikin, dia mengetahui bahwa Kiai Abdul Rahman nuju tegaduh nanaon di bumi na. Sah nu ngartos umat bu nu ngartos. Sehingga kecukupan seorang ulama dicukupi oleh nu gaduh harta gitu. Jadi setelan Kiai Abdul Rahman berarti menjaminkan naon? Wibawa, kehormatan terjaga. Nah, ikhwatu iman rahimakumullah, padahal mereka mengenal, mengetahui wa ma tunfiqu min khairin, dan apa yang kamu infakkan dari sebagian harta itu, fa innallaha, maka sesungguhnya Allah bihi, dengan itu, dengannya, alimun, maha mengetahui. Mudah-mudahan aya manfaat sareng ibroh kami urang sadayana. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.